Jahat ah. Naon sih ngejedog? Ih. Iya. Ngoceh-ngoceh naon? Ngejedog coba. Cicing atuh dari. Kamari dinya bari diuk. Teh. Si Uwes si Uwes kumaya esna. Sia, sia. Gawean aing. Teh utang. Bangsat ta awewe. Mau bogo ka aing. Tapi justru kau bulat ulina. Kalujak. Nya kata aing bae. Eh sian sia sih, ditepak-tepak kita yang di luhur. Emang nyaho? Ih, sian berjalan-jalan sih, yang tepak-tepak bae. Ngeunah-ngeunah yang di luhur. Ih. Seuleun bebeja. Bebeja-bebeja. Ah, seker galau nya. Galau naon sih? Eta nya si Wira jeung si Duda ganteng. Duda ganteng, Duda ganteng, gantengan aing. Oh emang. Jaluk saya ih. Aja lu pugu. Poe. Wah, abet sia. Di ini sudah dapat tanggal sembarangan. Sanu nyaho ai sia ih. Batur mah miss call heulan gitu. Pulsa aing kemah HP. Balang kieu popia. Bi imah. Tanggung jawab si celenya ih. Emang kunaon? Limpah ku sia. Atuh pan sia nu nepak nage. Lain salah aing lah. Aing teh jawab ka sia. Heuh nya. Heuh nya. Jelas ya. Lah hese ngatakan jelema galau mah. Pola pesen nage tangkalan ngeun jelas ya. Eh. Geus tanggung jawab sia, palunjak deui. Jelema galau. Ya dah. Marana ieu budak kareatnya, nah ngopi kieu. Huh, harusing Suruh bae kitu ieu nya. Hayang ngopi, lieur. Hayang ngerokok, hayang ngopi lah. Pusing. Masya Allah. Terakhir amatnya ieu jelema kamarana meunang. Terakhir amat tuh kita ulet tanggung jawab ceuli aing. Ih bebek wes kemana? Ah, bebek wes, bebek wes. Sia kunaon? Lanjutkeun ge geus teu bulet tuh. Kunaon di tahu bulet? Teh geus bogo. Sanu bogo. Sia geus teu bulet. Lelaki emang tepeka. San tepeka. Sia. Sia nyebut ka aing tepeka. Eh geus sia tepeka ka aing teu bisa ngajaga ti lalaki. Mun kesel aing ke sia. Aing kumaha? Kesel aing ke sia. Geus teu bulet duaan. Jahat ah. Kesal aing. Aing kamari budak. Goblok aing ngomong capek-capek eueuh. Huh. Kesel aing bae, aksak awewe. Huh. Woi, Kira, Deri, kemana sih ya? Ka hareup. Hareup. Ka hareup ka mana? Ka ditu we. Ai, ai sia teh nyen masalah bae sia. Tukal cekel segala, rendengan. Kamari masalah jeung si tahu bulet. Eh, naon sia? Maneh mah teh nyaho dasar usumna cecekelan leungeun. Kamari jeung si hideung. Tadi si Uwes ngoceh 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 ngoceh. Ayeuna jeung naon sih sia ngejedog? Ih. Iya. Ngoceh-ngoceh naon? Ngejedog coba. Cicing atuh dari. Kamari jeung si tahu bulet, si Uwes ngambek. Ayeuna jeung si Deri nyen masalah bae ya we kecentilan ye. Ih, nyaho sih. Ngejedog. Naon sih? Ieu si hideung. Kunaon si hideung? Ngoceh-ngoceh nyana. Ngejedog sia. Ih. Ngoceh-ngoceh nyana. Naon? Teu nyaho eta gara-gara ke kamar nyana meureun cemburu. Si naon? Atuh ngomong ti tadi kajejek kitu aing. Aing jejek ngoceh bae. Ih, atuh sia ti tadi kikieuan kikieuan teu paruguh. Udah ngomong kumaha dicicek nyeri. Eh, ah ngomong kajejek kitu ulah kikieuan kikieuan teu paruguh. Iya dia, oh iya kecentilan ya. Ih, nyana teh masalah bae. Oh, masalah rerendengan segala macam. Bejakeun sia ku aing duaan. Si tahu bulat. Ah, bodo amat. Eh, kasih Uwes. Wah, bejakeun ka bebeb Uwes. Oh, tadi panggil itu Uwes aing. Oh, Uwes apa cuma gelok ngoceh-ngoceh teu jelas. Cocok sia jeung mikir aing. Ah, jelema mana? Bok sia. Tah. Iya tah, tadi tah duaan rerendengan tah. Tuh. Iya, iya biang. Aduh. Naon sih? Ih. Jelas. Ayo sia, jelas. Jangan, kabeh ge. Ah! Sia, goblok, Eh, saya kudu amat sih hideung ditinggalkeun. Begitu. Aing mah aus. Mulai. Oh, di warung hujan, di warung kudu jajan. Heueuh nya. Atuh heueuh. Mana teh tanya? Eh, itu teh kan. Ki aus atuh tadi ngabucin si eta bae. Ngabuli bego. Oh, ngabuli, ngabuli saha? Si hideung, tapi aing na bogoh ka nyana. Bogoh si ngahina bae. Tapi nyana mah so ganteng. Geus mah ceking. Hideung. Hilup deui. Oh, si bogoh. Atuh urang ge cinta. Aing ngomong si Dery ka mana tadi? Kanggi nu aus. Nyaho ieu cek urang geus garing kieu ge. Er, Dery, ngata si Dery. Ih, masa mau komunik kebel nyokot. Oi. Lu teh yang nginum teh. Ah, nginuman ya. Kebal jas nyokot es doang eh. Penangguhan heulaan ih. Belum mana eueuh. Sia, sia aing tinggalkeun. Nah, sia. Gitu kan dia. Minum aus ya, minum malah minum. Aus, aus. Diuk, diuk, diuk. Minum heula nih, diuk. Diuk. Diuk minum esna dari diuk ge. Iya. Beak. Ah, satu mana aja sekali. Gara-gara minum kayak. Tuh. Geus gerak minum, gerak minum. Geus gerak minum. Sok. Iya sih. Geus kajeun nya geus. Minum euy. Geus tenangkeun heula di dinya bari diuk. Teh. Si Uwes, si Uwes kumaha esna. Sia, sia, gawet aing. Teh ka utang. Ya, bebeja be, keren-keren. Bak. Eh. Tah senyum bah. Si Ojak tanggung jawab. Ih. Bebek, bebek, bebek. Sudah kemana? Kemos ya. Ayo. Pan kuai di meja. Mana sia? Peduli sia. Awas. Gitu, ayo. Anu bogoh. Sia, tong bulet. Si tong. Ih, bulet. Sia. Cepek ka mana? Ulah ulah cepek. Aing sia cepek ka aing. Sia jeung tepek ka aing. Aing ge sia tepek ka teu bisa ngajalan lalaki. Lalaki. Oh, udah. Lupa. Lelaki lah dua kali. Lelaki kita lah. Hiji ge. Dua. Dua emang. Dua. Kebun duaan di situ bulet. Kita kesel aing. Hop. Jangan tuh. Nah, teh aing. Kumaha aing? Nyeuk deui. Jangka pencet. Eh. Woi, gerak. Marah ya? Leka mana? Leka. Duaan-duaan gitu sih. Hop hop hop. Aku cek lama saya. Aing. Aku kajen sampai komen mesti ieu Panjul. Kan di komen. Ih. Hah? Eh, terus di komen. Teh pakas paling geus nyeung. Cek aing naon sih duaan-duaan. Oh. Aing kitu kan gua. Oh iya. Ya. Kamari teh nyaho sih ya. Udah nyaho. Dia wewe ya. Ini masalah bae di kamari. Oh. Masalah naon? Geus geus eta bener lah. Engke tengah jalan kencak. Ih, ulah. Jadi jawa ya. Heeh. Engke eta mah ini ulah ulah di center. Ini kayak dibejakeun saya kau kasih hideung. Atuh ulah dibejakeun ka bebek. Iya. Rata-rata naik cici. we si hideung. Ah, penuh aing. Ah, jelema tadi nih. Oh, tadi panggil sama situ. Mana? Ah, sia aja. Yang kepanggil sama si Ditu. Mana? Jelas. Ah, sia aja pukul aing. Tidak teuing nya namanya. Panggil si hideung di ditu aing. Eta kos mah. Heueuh nya. Heueuh. Heeh nya gitu. Pasti dari Hideung. Tapi aing bogo ka nyana. Apa ya kalah bingung nih. Tadi nyana cerita ku nya. Nah, saya muter kieu nya. Aing mah lain teu peka, tapi emang siana teu bisa ngajagaan lalaki, teu bisa ngajagaan perasaan aing. Ya aing mah ngajagaan perasaan Mustia. Tah, eta eta kan teu bisa ngajagaan. Si Mila kieu we gitu. Tapi sia ngoceh-ngoceh naon gitu guys. Ya sudah, sia teu bisa ngajagaan perasaan laki-laki. Kamari aing ya teh nek nyamberkeun sia, nek nyatakeun cinta gitu. Tapi si Dery muncul. Si Dery muncul di dieu, Der. Aing mah lieur, pabaliwet. Kamu misalnya Dery muncul lah. Terus muncul, terus dia nanya. Tugas kan terus ngoceh-ngoceh ya. Geus we wes mah abaikan. Nanya heula. Heeh mah mah. Yuk. Maksudnya pakai gerakan lengan gitu. Mimi tidak kasih tidak. Sia teu peka loh. Sia teu peka. Udah aing. Tujuh aing. Kembali kieu.